Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga ah, urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Moga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyanggakeun. Jurang tresna. Yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka imas teh geus asa-asa deui we kamangdang mah sabab keur mah kanu jadi paman turug-turug mineng manggung babarengan tu da tileuleutik diwarah kana seni kundang teh anu cabak ngabakuna mah jadi tukang saron tapi ngarbab oge bisaeun da murid omo suka jadi. Ah, duwi kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Panon poe keur meujeuhna panas mentrang-mentring. Halodo entak-entakan. Lamun sakalian aya angin nebak. Taneuh kebul rabeng. Pagaliwota jeung iat kuda. Anu dagang di sisi jalan, rikat mendingan dagangan anak, inggis barangna ka kebulan. Leung basa mun lain dagangan kadaharan mah. Kana eta kadaharan bangsa kayaning kueh donat. Puyur, cucur, atawa sarwaning kadaharan nu baseuh sejena. Geus tang tu, kana pinuh ku kebul. Mangkaning lain kebul sakebul-kebulna. Tapi sana jangan gitu. Hari nomor lima. Tewudu loba we. Babaku nama jalma-jalma. Nusok digarawai berat. Kuli-kuli. Tukang-tukang beca. Atawa tukang sayur. Jeng liana. Kawantu beteng lapar. Balas digawai berat. Naktak mundak. Atawa ngagoel. Ngaboseh beca. Disampakan kadaharan. Numatak semeg. Turug-turug murah deh. Atuh. Mani caca muilan geus teu ngahiding deui kebul anu eunteup dina kadaharan nu dihuapkeun ngan anehna sanajan kitu di antarana maranehanna teh can aya nu kacaritakeun kungsi katarajang panyakit tipes disentri atawa kolera lantaran ngadahar cucur atawa odading anu kakebulan tea kawasna bae. Kuman nu bisa nyangka pulia baranahan di jero beuteungna. Dumeh geus kebel tahan panyakit. Geus kitu we beureunan. Ari nu digarawe berat mah awakna oge sok sarehat. Jag-jag belejag. Tar epes meer. Cara jelema-jelema nu baleunghar. Padahal tangtuna oge lamun ceuk panalungtikan elmu kasehatan mah. Sarta lamun ditoong tina mikroskop. Geus moal salah deui. Bakal katenyo retem pagaliwotana pinuh kukuman-kuman. Sebangsaning vibrio, spiril, spirosit, kokus, atawa tetanus jeung saliana. Dacacakan munteamah ayam enak gede nutuman tuang mayunan meja makan. Baritara alat tina senok jeung garpu. Pek cara raman ngehajak jajan dirinya.
Moal boa kontan tah. Kata raja nyeri beuteung. Tah lebah dieu kanca. Adilna Gusti nu maha suci mah. Nutos masihan kakuatan ka umatna nu teu kuateun barang beuri kadaharan anu marahal. Sok sanajan digarawena berat oge. Ari harita teh wanci budalan kantor. Jalan-jalan di kota Bandung nu pinuh ku kebul. Heurin ku jalma-jalma nu baralik digawe. Aya nu kana sedan. Nu kana beus pagawe. Aya nu kana truk bolongor. Tapi ari lolobana mah nu tarumpak kareta mesin jeung anu leumpang. Bari ngalenghoy semulung se. Balas beuteung lapar can karadaban sangu. Turug-turug katojo ku mentrangna mata poe. Di jalan Dewi Sartika tibalah kaler kaki dulkeun aya sedan Mazda anu disupiran ku Hasan. Lompatna nyemprung nyiap nu tarumpah kareta mesin beca jeung mobil-mobil nu sajena. Laju murubalik ka imahna. Kawasna bae Hasan teh keur uleng mikiran pembukuan di kantor manehna anu can rengse digarap. Harita pikiranana dibagi dua antara renyekna angka jeung jajalanan nu renjul mulek ku kebul di hareupeunana. Sabot kitu dina antara sawatara meter anggangna kana mobil. Teu kanyahoan ku Hasan, aya hiji mojang anu rek meuntas ti palebah toko buku suka asih kabeulah kulon. Ngan duka teuing kunaon. Nu rek meuntas teh rada ruga gregog asa-asa. Kawasna wae gugup ku gurilapna sedan Mazda. Turug-turug nempo nu tumpakna budak ngora kasep tur tagandang. Meneran mobil geus deket. Kakara nyimojang teh ngabrengbeng ka peuntas kulon. Lain ngabrengbeng kata pibasaeunana mah. Da make sampingna teh gejed. Beunang arepe. Rek leumpang gancang meureun. Hasan harita uteukna teu sagemblengna ngontrol setir. Geus tangtu we. Asa kagebah. Suguna rikat nyincak rem. Setirna dibantingkeun ka katuhu. Tapi orang kaya rada elat saeutik. Sabab nu meuntas geus nyantong dina irung mobil. Atuh, cekit. Suara mobil di rem. Tapi teu wudu we kasipat awakna saeutik atuh bro we nu meuntas teu labu. Yang saya di sisi jalan belah kulon. Hasan sirikna tengah jeleng we turun tina mobil muruk kanu cilaka. Rigidi we dipangku ka jero mobilna. Sabab ceuk ingetanana rek dibawa ka sisi eueuh pisan tempat pangiuhan. Tuluy we digolerkeun dina jok mobil tukang. Aduh, Gusti tobat, Gusti nu agung. Deureuh teuing, Nen. Naon kadupak teh? Ceuk Hasan bari gembeur teu puguh pikecapeun. Ari nyimojang ngagoler teu empes-empes. Tapi teu katempo aya getih anu matak ngahariwangkeun. Salianti ukur baret bitisna jeung soeh sampingna lebah bitis. Tayohna urut ka garis jeung kakait ku bemper mobil basa manehna labu. Nyimojang masih keneh ngagoler dina jok. Bukna kusut urut dikait kana panto mobil basa dipangku ku Hasan. Malah gelungna oge meh udar. Barang Hasan ret nenjo nu ngagoler teh. Panona colohok mata si meuteun. Tuda nenjo dadana nu dipasieup ku gunung sakembaran. Mani menyul nyengseung. Dibungkus ku kutang bodas jeung katutupan ku baju brukat bodas. Kacirina pasna naik turun ambekanana ngahegak. Menang sakedapan mah pangajianana kabur. Awahing kureuwas baluwas meureun. Beungeutna nu koneng ngadaun seureuh semu sepak pias taya getihan. Sedeng panona peureum. Nu katempo ukur ngajepatna halis we ngajeler paeh jeung carentikna bulu panon. Sabot kitu rob we tukang beca teh ngaronom ngadon narempo nu cilaka. Ah, dekat awis repot gitu den. Cek salah seorang tukang beca anu ngarono mobil Hasan.
rupina mamung ukur kasipat riwaseun panginten. Walon Hasan teu kebat nyaritana, da kabru ditempas manten. Ah, saya nama. Can aku atuh ke rumah sakit, bilih kumaonam. Hasan Malik bari mencrong kanu ngomong tukageunana. Kawas tadi ingetan. Geus kitu mah kalacat we Hasan teh diuk ka tukangan setir. Maksudna rek starter dipajukeun geusan muru rumah sakit. Tapi tetulus lantaran himojang teh kaburu eling deui. Tuluy cengkat talaunan maksakeun maneh diuk. Bari memener samping jeung gelungna anu meh udar tea. Sedeng panona ceuleuyeu layu. Cik, cobi manawi milari citeh. Urang sina ngaleut heula lah supados sadar seger. Cik Hasan bari rampang rempeng. Sanajan omongan manehna teu ditujukeun ka salah saurang anu ngaronom. Tapi di antara tukang beca teh aya nu hideung mangmawakeun citeh ka tukang cikopi belah kaler. Tuluy we dibikeun ka Hasan. Ieu geura ngaleut heula, Den. Cik Hasan bari ngasongkeun gelas citeh ka Nyi Mojang. Atuh leguh kae Nyi Mojang teu nginum. Geus kitu mah kakara leler kumpul di pangajian. Bilih kata terasan saya urang ngabujang ka rumah sakit atunya, Nen. Cik Hasan bari neuteup kana beungeut nu geulis hareupeunana. Wios teu kedah. Da teu sawios-wios. Walon Nyi Mojang bari memener sampingna anu soeh lebah bitisna. Duh, alhamdulillah. Nuhun atuh, Nen, ari teu sawios-wios mah. Hasan pasemona bungah. Kumaha atuh pami sakantenan we urang jajapkeun nya? Teu langkung eta mah. Walon Nyi Mojang asa-asa nyaritana. Mangga atuh ngalih we ka payun calikna. Cik Hasan bari tuluy we mukakeun panto mobil anu hareup. Sanggeus duanana dariuk di hareup. Hasan ngasongkeun duit salawe perak ka tukang beca anu mang nyokotkeun citeh tea keur mayar ka tukang cikopi. Terus we ngahirupkeun mobilna bari dongko ngahormat ka sakabeh nu ngaronom di luarin mobil. Mangga atuh sadayana, atur nuhun. Tilah geser we mobil maju. Jalma-jalma nu nyarangkeun daosna mobil ngan bati imut kanyut we bari paplong-plong jeung baturna. Beh, adena we teu kula naon. Bora tadina mah reuwas. Pangkaring lebar ku taeuna. Ceuk tukang beca budak ngora keneh. Nyarita ka baturna Ocim. Lebar ku taeuna naon si lain. Keren. Temal Ocim. Tahun lah. Lebar ku gelis na. Bari kitu na teh nyikikik. Sarta celak deui we. Tarumpak beca. Kasabelan sugan teh. Dedelan dewek we. Gelis teh. Ya gading sirai nge nyaho nya kan gelis mah. Cek Ocim bari milu seuri. Dasar ari lalaki. Henteu di mana teu di mendi. Ari nempo nu gelis mah. Sok cari raman. Sakurang-kurangna ku omongan bae mah. Ieu oge kitu, bari tarumpak beca teh pating cikikik seuri jeung nyaritakeun kagelisaranna Mojang nu kadupak mobil. Kanca dangu, basa rek indi teh Hasan pohoeun teu nanyakeun heula ka mana-manana kudu jajap teh. Tina awahing ku kaweur hatena nyangigirkeun nu geulis. Atuh Nyi Mojang kitu keneh, hatena kaweur geumpeur, pedah nyang hareupan bujang ngora. Tur takasep deui. Inget-inget sotenan. Sanggeusna rada jauh. Barang Hasan rek mengkolkeun mobilna. Nyi Mojang teh nyarita, sorana teh haros-hos meh ngarewos. Hasan sa dia abdi mah. Sumuhun hilapnya, teu harus tetaros heula. Nabari ka mana atuh mulih teh? Ka Sukasari. Atuh sanes ka dieu nya. Tu janten kedah wangsul deui ka kaler ari bade ka Sukasari mah. Walon Hasan bari mengkolkeun mobilna ka jalan Abdul Muiz
Terus saya mengkol di kajalan Oto Iskandar Dinata. Mobil kebat, maju lempeng kakalerken, nyemprung, lir, jamparing, dilepaskan. Bukan ku anjun, ngelamun wahai atuh. Cek jimojang berimut ngegelenyu. Aduh, semua napunten wehnya. Cek Hasan, bani hareret deh. Emang suhun abdi puguh, anukra dihapunten mah. Ngerepotkan pisan. Iya. Nah, sekedah, nak. Bungan... Tekabotan gitu, upami ngangkangkan ke nen. Nelangkung. Beri kumah wa yoge. Mungkin tak boleh nyebat nen, we. Nggak abdi mah. Senes neng. Margi orang kampung, banyak munyung. Walau nyimojang berimut deh, dibarengan, kururu treret ayo nama. Atuh, sebelak, hati Hasan ngelenyap. Terus ngegeter teg-tegan. Nempok reretnya nyimojang, matak ngait. Tewudu, weh. Mobil oge, rada ngegaleong jalan ate. Da supir, nak sekedapan, ngalamun ulang. Ya, nuhun weh atuh. Dah ia mabungan engkang, parantos nyilakakan kak nen. Jantan, ya, parantos sabajib nawe engkang tekedah ngejajapin ka bumi. Malihan upami, te jantan pamangan mah. Sakan tenan we urang kenalan. Ih, emang kateh teing, upami kersa mah, kenal sareng urang kampung bau risung. Ngeta atulah nyebat nen dei. Nen masuk nyeniran. Sawang sulna. Salira panginten. Nu kedah ngersakeun anyeun. Kenal sarang nuki patut. Ih. Sarang nuki ganangna tuh. Kagungan mobil pangin. Mohon sarang nu geulis nu manis imutna panginten. Nah. Tiasa aneh pamaget mah. Sok tiasaan muji payuneun. Ya, istri oge, ya. Amaget puguh mah. Ah, istri nu puguh mah. Harga nih, beteras ngajak pas saya orang teh. Sanes tadi mah bari kenalan. Cek di mojang bari ngadilak, matak nyeblak, sumeredet hate. Eh, mohonnya. Cek Hasan bari ngasongkeun leungeun ka di mojang. Hasan somantri. Atanapi cekapku Kang Hasan waenya atunya. Imas Aisyah. Cekapku Imas begitu. Tembal nyimojang. Nutaya lian Imas anakna pasudia urang Sukasari tea. Bari nampanan dengan Hasan. Mulih di mana tuh Imas teh? Bet angkat-angkatannya lira baik. Tawang sulti sadak gantung. Bani gak bujeng pun bapak. Nangis seorang teh parantos mulih tipayun. Walon Imas. Harita teh memang hati Imas ngerasa keheulen ka bapana. Anas manehna guragiru nyusulan. Kari-kari nu disusulan anak miheulan balik manten. Pasalia janggi. Tapi ka keheul teh telila. Deleungit deui dumeh alatan kitu. Sebab tu disangka-sangka, maneh nak diparengkeun tepung jeung Hasan. Nonoman gandang, turta sopan. Anu ayeuna, diuk, disagigireunana. Di palebah parapatan jalan Sunia Raja. Lampu setopan berai berem. Regmas dateh eureun heula. Sabot eureun ngadagoan setopan. Hasan ngareret ka Imas. Jorojoy. Hate Hasan katarik ku geulisna Imas. Nudereret rumah sa ditetep, tuluy ngaliuk, tep padu tetep, ter. Hate dua nana ngegeter. Seblak, pada-pada ngalenyap. Ngan Imas eleh jajaten, da terus gancang tungkul. Bari beungeutna bareureum. Sedeng Hasan mah beungeutna nyiak pias, asa paranas tiris. Telila lampu setopan berai nu koneng hurung. Terus sejo geleser diwe, masda teh maju. Teu karasa di jalan nu pungkal pengkol,
bari renjul ancul-anculan. Mobil geus nepi ka Sukasari. Tuluy eureun diareupeun hiji imah meunang nuduhkeun Imas. Imah leutik campernik. Pakaranganana raresik hade urus. Kusaliwatan ge kataji, mutuh matak pikabetaheun nu cicing. Di dieu bumi teh. Cekasan bari mareuman mesin mobilna. Sanes bumi ieu mah saung. Walon Imas bari ngareret. Imas mari nyarios teh. Komo rorompok engkang mah sapertos kanang hayam geura. Tembal Hasan bari seuri. Sarta neuteup geugeut. Imas jeung Hasan duanana tuluy we arasup kaburuan imahna. Pamajikan Pasudia indungna Imas norojol kaluar ngabagiakeun nu anyar datang. Pindik Imas geus datang deui. Sareng saha eta teh? Iya patu aden kalebet. Ceuk Bu Halimah indungna Imas meni adab pisan. Dumeh nempo nu marangan anakna teh turun tina mobil. Atuh Hasan ge terus we munjungan. Mangga tulingih aden. Nah, Imas mah nya sok ngisinkeun nyanyanak menah kota ka saung butut kieu. Ceuk Bu Halimah. Sanggeus dicalikeun mah Hasan ge diuk. Dikantunela sakedap. Ceuk Imas bari nuturkeun indungna asup ka jero imah. Dupi apa nuju di warung, mak? Nata keur kacai heula. Dapo ieu mah teu dagang, capek cenah mentes nguruskeun pare pugu. Walon indungna bari cakah cikih. Dikeuheul abdi mah ka apa teh? Ongkoh mi warang nyusul ka abdi, tapi ngantunkeun. Ceuk Imas semunu nya keheuleunana teh. Nah, nyaeta kieu teteh. Barang Imas teh jeung ngindit, apa teh jol we datang. Cenah mah nurak dipapakeunana teh ngadadak ka Jakarta basa kamarina. Jadi tekung si Lila. Sanggeus meuli pibajuan teh, nyegur hagir we balik. Panyana apa teh sugan cenah Imas teh, can kaburu nyusulan. Da rada isuk keneh inditna ti kota mah. Nya kitu nyai. Ceuk Pasudia nu harita norojol ti cai. Malah da Kang Didi teh moal tulus ka dina ge cenah. Da terus dipanggil gawe ka Jakarta. Dedengan apa teh? Aya tamu, Mas? Mohon, tamu ti kota. Tepangan geura ka payun atuh, Pak. Nyaheug atuh kelanan rek di baju heula. Moal hade gubulucunan. Ceuk Pasudia. Bari terus we. Kapangkengna. Ngarongkong baju tina kakait paku. Rap dipake. Terus kaluar deui rek nepungan Hasan ditepas. Bari diiring ku Imas anu jadi anakna. Sedang indungna teu milu ka hareup. Manehna mah ka dapur we cakah cikih keur nyuguhan. Geuning aya tamu. Parantos lami aden. Nemai pisan dongkap, Pak. Walona beri terus saya munjungan ka bapana Imas. Kek dupi aden teh. Di mana teh ya? Parantos ngeresakeun anjeun rumpaheun ka lembur Singkur. Duh, bapak masa nembe tepang. Ceuk Pasudia bari ngageleng-geleng udu daun kawung sarta neuteup kana beungeut Hasan. Hasan ngareret ka Imas, maksudna mah menta dipangjawabkeun. Imas Surti meureun mun ku carita mah kieu pipokeun Imas teh. Kita harus gitu-gitu wae, apa? Pina ngominang saraya. Palai dipangjawabkeun. Atau dedak-dak wae ku Imas tadi caritakeun lalakon kadupak Masda di jalan Dewi Sartika. Alatan nyusulan bapak man imut pisan ngadongengkeunana teh. Jeung bari pepeta. Pasudia kacida reuwaseunana dina palebah kadupak mobil da mani gogodeg. Cenah. Ari Hasan mah ngadenge Imas nu nyaritakeun lalakonna teh. Mani colohok mata si meuteun. Ku teu sangka Imas teh capetang bisa nyarita.
Sanggeus nyarita, Imas ngareret deui ka Hasan. Anu direret Surti deui. Tah, sumuhun kitu Bapak. Ceuk Hasan mairan tungtung carita Imas. Numawi abdi teh sakantenan we jajap. Sejaba da nyuhunkeun di hapunten rumaos. Parantos nyilakakeun tuang putra. Ceuk Hasan rada ngarandeg asa-asa. Wih, ari aden. Dina larasan eta mah da kedah sami-sami sih di hapuntenna. Margi ari kitu teh mah da bungan Imas oge balanga. Sarangna deui. Apan aden miwah Imas geda. Ayeuna mah. Parantos salamet. Teu kirang sawios-wios. Anggur si ayeuna mah urang sami-sami nganuhunkeun we ka Pangeran Maha Kawasa. Rehna urang sadayana parantos ditebihkeun tina balai. Sumuhun, Pak. Ceuk Hasan bari ngareret deui ku juru panon ka Imas. Imas ngareret saeutik bari imut ngagelenyu. Tapi terus tungkul. Nempo pol Hasan jeung Imas kitu teh. Pasudia ngalieus api-api bari mesem. Terus gegerawan ka pamajikanana. Ma, mana tuh cai teh? Sabot kitu Bu Halimah inungna Imas norojol ti dapur. Sabab ngadenge dongeng anakna nu matak pikaruaseun. Baruk Imas teh kadupak mobil. Ceuk indungna bari gekwe milu ngariung. Ih, lain kadupak. Maneh dan ngadupak. Aduh dah salah Imas ari di jalan gede teh. Tar hati-hati. Deh, mung saena we adaen mah nya. Tos tapis, tos paham kana setir. Loh, cacak pamininggang di nusanes mah. Meureun moal boah Imas teh. Cilaka langkung ti kieu. Ceuk pasudia bari malih ka pamajikanana sarta rutret ka Hasan jeung ka Imas. Ah, sanes abdi nu paham. Nu utami mah. Ku pangersana Gusti nu Maha Suci we, Pak. Ceuk Hasan mairan. Tapi rada kuram kireum. Margi pan dina bagja sareng cilaka mah sanes wasana sipating jalmi. Jantan kalaresan we waktu sarita abdi ditakdirkeun tiasa rikat mengparkeun setir kalbah nu lowong. Rumaos abdi ge malaweung. Hasan ngareret deui ka Imas. Imas males ngareret bari unggeuk. Leres kitu aden. Duh, sahakanya budak ngora ayeuna mah kanel imana ka pangeran teh. Eta salaresna aden. Tah mungguing jalmi mah Bung Dharma jadi tukang lantaran. Dan ngantoskeun mah panging pangeran nu kawasa. Dar, nebet milu ngariung mah teh. Cai-cai atuh kanggo tamu. Ceuk pasudia ka pamajikanana. Ah, samios, teu kedah ngarepotkeun, Pak. Da malami margi abdi teh acan wangsul ka rorompok. Ceuk Hasan sarta ngareret ka Imas. Direret ngalieus baeud, kawas nutupan wuju Hasan buru-buru balik. Atuh Hasan teh murengkeun hatena sok sieun Imas keuleun. Ih, engal-engalan teuing. Sono keneh bapak mah. Hoyong aja tepang mah. Sesah. Ari sanes jalana kajantenan anu teu disangka-sangka saperos kieu mah. Ih, mohon aden. Itu mah teh nuju nyeupan cau deh, kaeng luar. Kaeng luar apana tadi ti kebon. Sakatenan we hoyong katuang. Ceuk indung Imas bari buru-buru we asup ka jero deui. Lah, guara risin. Nyangareureuwas, nya gadon ngarepotkeun di abdi teh. Ih, nyantu aden. Melihat bingah we nu aya. Parantos tiasa ditepangkeun sareng aden. Manawi sareng manawi diparengkeun manjang ka payuna. Rupi aden teh di mana panglingihan teh? Ceuk pasudira nanya deui ka Hasan. Di Cigereleng, Pak.
di Cigereleng, keke. Kumaha caket teu sareng juragan Widarma? Kantenan we da rompok teh pagigir-gigir sareng anjeunna mah. Ah geuningan Bapak Uninga ka juragan Widarma. Weh, apan anjeunna teh? Tilas dunungan Bapak ka pungkur mah. Nalika nuju didamel di pabrik tinun rahayu. Tadupi bumi Aden. Palih manaan bumi anjeunna. Palih kalerna. Teu kahalangan deui ku bumi. Nu aya tangkal jambu geuning. Leres. Kek atuh. Eta mah upami telepat bumi na juragan Somantri. Pangsiunan panghulu tea. Leres pun Bapak eta teh. Ulah. Baru Tuang Rama. Duh, gini. Paingan atuh Ari Putra juragan Somantri mah. Dina nyarios naoge. Loh, parentos katawis. Ulat jalmi nu beragama. Geningan aden teh putarana juragan panghulu pangsiun anu Cigereng teh mah. Cek pasudia bari ngalieu ka pamajikanana nu harita norojol deui. Ngiringkeun imas nu nanggeuy baki deui cici teh jeung sepancau ngebul keneh sapiring mentung. Juragan Somantri panghulu pangsiun anu bumina caket sareng bumina juragan Widarna teh apana? Nya, didinya saurna. Walon pasudia. Nuhun we atuh, parantos ditepangkeun. Mana we atuh kapayun mah? Urang tiasa mulungan. Soal keagamaan, ari kenal sareng putra juragan panghulu mah. Mang atuh aden. Geura raos santai eta sepancau sareng cai. Kieu we geuning di kampung mah. Aku yang pan seurnya di Cigereleng oge. Cek indungna imas bari seuri. Cekap bu. Mohon da. Gambil pisannya rinu kawungan kebon ku anjeun mah. Palai cau kantu nuar. Teseplos abdi. Kedah ngagidi geula ka pasar. Sanes kebon aden. Kekebonan secangkewok. Tambi kesel we bapak mah. Pucal pacul sote. Kitu we tuncap tancap jauh sampe hui atau napi jagong. Nah gitulah kamu ngabanyel-banyel. Ari kaparengken wuyang beas. Nah tukanya den. Bari dikeruye tah mengpenghanet. Duh naon deh atunya. Detaya nu aneh di kampung mah. Mangga ditampi pak. Cek Hasan bari ngadongkang kana sepancau nu ngebul keneh semua mucuy. Kawan tu eukeur mah asak dina tangkalna turug-turug diseupan heula atau angot beuki kareueut. Sok mangga makainya sing jongjon. Bapa mah eta bade ngalareskeun heula eta pager ka kebonan. Cek pasudia bari jung wenang tung tuluy ngaleos ka tukang. Tekung silila, indungna oge cengkat. Mere kasempetan ka anakna ngarah jongjon ngobrol jeung tamu. Di kantun heula kumaha oge nya? Itu da mamah ka pamang nujung hari. Pek kayaknya, Mas. Payunannya tuh tamu teh. Ge urang tuang sang anyar geura. Geus kitu mah leos deui we, indungna ka dapur. Raosnya. Cek Imas bari imut ngagelenyu. Neutup Hasan anu keur ngahenggoy sepancau. Kan tenan we atuh. Komo upami sering disuguhan saperos kieu mah. Wah, raos pisan. Walon Hasan bari seuri. Ya, sing sering we atuh sumpingna ka dieu. Mohon bade. Ari parantos terang kieu mah. Mung ulah bosen we nya. Pirah ku ngomong bosen. Tangtos nage diajeng-ajeng pisan satu acana. Tangke masa ban kangka dia, tangtos bisa ikan kasedep. Malih kapayun mah.
Ring aja wen waran sadayana tangka jauh nu di kebon pun bapak. Cek Imas ngagonyak. Ali mari kitu mah. Sami we atuh sareng disungkun. Dangkang masan soyong-hoyong teuing disuguhan sepancau eta. Hoyong sote. Nepangan numayunan sepancau nu amucuy. Duh. Muni amis kieu cau teh. Cek Hasan bari neuteup Imas. Sarta bisa pisan nyalenggorkeun omonganana teh. Tong kan numayunan mah milih bosen. Mangkaning seueur nu langkung model pan di kota mah. Imas tungkul. Tapi ari hatena mah bungah ngadenge omongan Hasan kitu teh. Kitu deui Hasan bungah pisan. Asa bro breh pi obroleun. Seueur oge mau ukur tingalieun salangkung. Namung dari Imas mah. Kang teh gaduh maksad bade nepangan sering pisan ka dieu teh. Hasan ngaraneg. Nah, biasana upami istri sareng pameget sering patepang mah sok tutumaneun hoyong tepang wae. Dina teu tepang saditen ge. Daraosan teh sok asa sataun teu tepangna teh. Janten teu tebiheun kana bosen teh. Cek Hasan bari maling deuleu. Dupi istri sareng pameget. Sadayana kagungan paraosan kitu. Hanya moal sadayana pisan mah. Margi dari sipating jalmi mah. Nyatang tos we sok aya bentena. Mung ieu mah antawis urang. Sing tiasa dugi ka kitu. Antawis saha? Jeung Imas api-api teu ngarti kana maksud caritaan Hasan. Mohon antawis urang. Antawis Kang Hasan sareng Neng Imas. Iye. Kering mana nyebat Neng deh. Dab di mah. Sanes anak Cina. Ih. Eh. Apun tena tuh masnya. Cek Hasan beri nyerengeh seri. Nangih kumaha tuh. Paminu di kantun di bumi uning haun. Tang tos benu panginten. Mangkaning. Balai patepang teras-terasan. Cek Imas bari biwirna ngawat jeung adilak. Kawas nu neuleuman hate Hasan. Har, saha nu bade bendu? Dangkang mah teu ngantunkeun sasaha iwatipun bapa sareng pun biang. Ari sawangsulna upami engkang sering ka dieu. Engkang teh moal anu nyeuseul kitu. Cek Hasan malik ngolongan. Mah aya. Lepun bapa mah tara nyeuseul. Komo ari kana bageur mah. Hei. Eta engkang kalebet bageur kitu. Cek Hasan bari seuri leutik. Atuh Imas imut ngagelenyu ka tembong, pipina kempot, mata tibelat nu ngaliwat. Ikan tenan bae atuh. Nu awi keur sanga jajapkeun duit ka rorompok oge. Eta teh pan tawisna jalmi bageur. Ulan Imas bari tungkul micen semu. Ya nuhun atuh pamingkang disebat jalmi bageur mah. Nanging nu sanesna deui nya. Iwal ti tuang Rama sareng tuang Ibu teh. Moal aya nu ngaros kaganggu kitu ku engkang. Imas gideug. Tapi sanyana mah hatena hariwang. Sok ingis cep sidik nyahungun Hasan datang ka imahna. Ngan disagigirin kitu ku ayana Hasan. Hate Imas ayeuna ngarasa boga geusan pamuntangan. Salianti Bah Suma. Hehehehe. Aduh kanca. Cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insya Allah enjing jaga ning geto. I hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina. Widi Gusti
masih kena dipaparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Ya carita. Urang tunda dihanjuang siang. Tenden dihandelem siem. Paragi nyokot ninggalkan. Mangsa datang. Sampir deui. Atur nuhun. Atur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.